batur paku maha hirup lelengokan. Ai sakapeung mah sok goreng kasebutna, ai jadi jelema lengoh teh. Bener nyari omong sumawana goreng gitu, lampah. Sakapeung mah sok aral hirup teh. Apa bunuh diri wae gitu. Dicepo teng ka mana sakirirana. Geus mang bulan-bulan. Paralami tadi. Nya ku ah nya eta atuh. Sugan teh erek buru-buru boga gantina. Teh batur teh abdi dinten. Heeh, sudah kumaha urang kadina suganan. Kali sore teh ulin juga nih yang jodoh. Tapi pir toko juga. Hayang kos batu urang tadi nama. Lamun heuh boga jodoh teh urang nyangkeun meunang nu beunghar teh. Aduh, senang beureum. Ya. Boga perusahaan. Nya boga perusahaan hayang nanaon ge. Sagala aya meureunan. Kalieu beh hebenya. Nah, hayang baju beureun. Lamun ka pasar hayang ganti baju anu beureum. Boga. Teh ka undangan brai bajuna hejo. Boga. Iya mah. Bodas deui, bodas deui. Suku oge. Hayang kos batur atuh di selong. Hayang buatan eta selok teh. Toko di mana? Toko ieu teh. Toko mana? Toko sepatu Maharani. Oh, jalan Tawir. Nya buaran Jakarta Timur. Iya, iya benar. Cabang Cibaduyut, cenah alus teh eta. Yo, geus nganjukeun mun aya mah nganjuk dah. Hari siang ngomong serangan sakitu suku gede sabeulah teh. Da kumaha meulina jeung kudu pesen heula lamun suku gede sabeulah kapan anu hiji nomor 74 anu hiji deui nomor 11. Anya eta mah abas ngawirang-wirangkeun wae anak lain naon teh. Lain ngawirang anak aing mah kenyataan keukeur mah curuhna nih sate aing. Ari aing mah gede ceuli sabeulah. Tuh. Ari mana mah suku jadi nerapna teh kana suku. Teh naon kan? Hay abah mah sok kanan kitu aeuk anak teh angguran oge. Diangkat-angkat gira oge. Sakitu geus gede teh hayang ditimbang-timbang we ku aing. Leuhung lamun teu rame recet mah kana leungeun aing da meuni ngamrong-ngamrong we ari ditimbang teh tiba beunyit keneh teh bocor teh bujur teh. Eta mah itu aja teh. Heeh. Ih ampun aing. Hay abah boga pamajikan ka saha tadi na bah? Baheula aing boga pamajikan ka indung maneh teh. Ari teh teh naon poho deui da aing teh geus kolot ge mah da mineng pohoan. Cenah baheula mah cenah abah kungsi ngawin kunti. Ampun anak-anak kan. Kunti teh mun memaksa ka aing nya kulantaran aing gogoh di heuriana teh geus aing dibawa hees. Kunti boga anak. Kunti boga anak uing meureun bah. Heuh kan mana teh anak kunti anak. Palingan uing nanyakeun mah teh dinyaran aho cenah tetangga. Heeh. Saha mah cenah indung mana? Da mana mun teu orok heula teu budak heula nya jog jelek geus gede kitu. Oh, kitu. Heuh da tadi nage abdi teh abah teh keur ngalabatu da batu teh beulah biji le maneh bari ngejebian bari teh. Heuh was mimiti na mangan maneh ujug nyurulungkeun cipanon jiga anu hayang dipikanya anyak ku abah teh dirau di pangku bari mere jeung oge cina bujur maneh dibelaan beuceung aing pinuh waduh beulah. Ayah nawe bahnya buat uing jaga mah senang bisa gitu nyundang kolot gitu. Oh dah gitu eh ke kolot ni singkat dia kencang obat eh ayah ya bah obat bius tomat anak-anak kan ya kemar ruang ya kolotnya tak saya gak berubah nih ke kolot itu anak-anak kan berupa-rupa lain gitu bah uingnya sok aral sudah buka kolotnya jadi gua pikiran anak kedaik ngotak kumaha sampai ulang hirup bahagia gitu bah. Jangan balang sakwe mah nyawa sorangan, apaan ku abah? Sabarkeun, tawakalkeun, ayo jadi jelema sangsara aja punya sakapung bah, sok aral ah. Atuh dah kumah, aman ya macung ngaru masyakin mana ari jadi jelema sangsara sugan daik yang perikin kanu benghar deh daik babantu kanu benghar kanya hokeun ya kanya hokeun ulah wakan nyebut pedit kanu benghar lamun urang cemere gawe ngerti rupna sakit ngerti ayah susuhun gawat rawuh hug susuh geus menang nyusuh licin terus jual kebatur itu mah gak jahat. Abah cereh montok sih di kebukan polisi gara pe. Jadi bararuh meureun bah. Kapung bah. Sok sedih bah. Pikiran awak. Sen. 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 Karasa awak sen. Sedih kitu tuluy keun aing mawel teh. Abang teh na ulah jelema melar. Melar melarak kitu bae ku. Ya kana kitu teh uy apa masuk aya munjung we bah. Apa munjung ka anjing wae kitu. Duh ampun dekoslet ih pikiran anak aing. Ada sarakah teh budak teh. Amit amit aing sanajan boga anak beung hari ladang cina munjung ngipli mah amit amit ceuheulaan anjing.
nyangke jelema sangsara ai kudu kitu mah keheulaan nya nah kok diputing kualiah dunya deui tong kaporong asal jagjag we geus jantung cau geuneuh nah dihakan heeh dari samara karena bah sudah hirup sangsara wae nah. Kan we munjung mah urang senang kitu dek ngipri maksud teh nya hayang kesrek sia ya. Masuk kesrek ih puguh we deui ai kesrek nu kumaha bah kesrek aduh eta kapala geus jam deui ari kesrek teh eta mata cileuhan wae. Dengekeun. Tungturungan rek he. Deuh ngamun cileuhna roba mah meunang 3 karung sia isuk bisa dijual. Dia naon bae? Tais. Dijin gegetuk. Lu pake nemo kana. Geus ada ora kitu dieu. Eta kana bagong wae kitu. Kana bagong. Beuki kitu cacing. Da kudu beuki cacing geus ngak jadi rek di bagong mah dieu. Kamari geus ngaban geus di bagong geus di daharan cacing. Nah, pisah cacing kalung tilu siki teh mah ubar atuh. Ubar mengi teh. Ubar mengi. Kamarukna belut. Oh, nanu kamari teh lain belut kitu. Ih, lain bawa kuing teh kamari. Bu, sugan aing belut hanas dihakan teh pingin na cara belutnya teh mun. Pangalakeun. Pangalakeun we dijem kumana. Kamaran obat tatang itu. Ubar panas teh deuli jeung. Tatangga arareueun. Aing balong diteang teh kumana. Balong naon? Balong saat. Balong balong batur dipangdeangkeun salapu kulianto yang balong batur teh mun saha we teh anggeun loba laukna lagu maneh cenah abah cenah ngalongok sawah ge sawah nu mana itu anu kotakan mencos dobat kotakan anu nyungcung anu huluwetan nanu saha teh cing cenah abah lain balagung nu batur teh nyungcung aing geus bukan nyungcung selera lagi. Saya mau bentar lu paling-paling.